diteruskeun ku salah saurang anakna. Terus bae Prabu Ageng Tapa teh ngumpulkeun anak-anakna pikeun nyerenkeun kalungguhanana. Anu kapilih pikeun paganti anjeunna teh nyaeta Purbasari, anakna anu bungsu. Purbararang salaku anak panggedena ngarasa kalengkahan ku nu jadi adi. Manehna ngarasa teu geunah. Basa Prabu Ageng Tapa katut prameswarina geus ninggalkeun nagara, Purbararang ngarayakeun rupa-rupa perdayaan pikeun ngarebut kaluhuran Purbasari. Ari alesanana manehna ngarasa leuwih boga hak jadi ratu tibatan Purbasari. Lantaran manehna anak panggedena. Ku reka perdaya Purbararang tea nyaeta Lina Purbasari disingkirkeun ti nagara. Dititah nyingkur di Gunung Cupu di leuweung anu hara-haraeun tujang ka ditu ka dieu. Tempatna di saung hateup injuk sajalon. Handapna palupuh sabebek sarta samemehna diborehan keler nahun papakeanana ku nu rarombeng. Sunan Ambun di kahyangan boga anak lalaki kasep taya papadana ngaranna Guru Mindang. Hiji peuting Guru Mindang ngimpi boga bebene nu sarupa jeung Sunan Ambun. Nepi ka hiji waktu Guru Mindang maling-maling neuteup rayang Sunan Ambun. Sunan Ambun nyahoeun antukna Guru Mindang dititah turun ka Buana Pancatengah pikeun neangan pijodoheunna anu sarua jeung Sunan Ambun. Tapi samemehna kudu salin rupa heula jadi lutung. Sarta dingaranana Lutung Kasarung. Sanggeus dibere pituduh pijalaneunana Guru Minda nu geus jadi lutung turun ka Buana Pancatengah. Gubrakna di nagara Pasir Batang anu girang. Dina hiji poe Purbararang nitah ngala lutung ka Aki Panyungkip. Kudu meunang, lamun teu meunang Aki Panyungkip baris ditugel janggi. Aki Panyungkip moro lutung ka leuweung. Ngan aya nu aneh. Basa maro ti isuk-isuk nepi ka sore bet teu meunang lutung hiji-hiji acan. Tong baroning meunang, manggihan oge henteu. Padahal biasana mah lutung teh loba tinggurayang. Aki Panyumpit kacida pisan bingungna. Keur kitu bet ujug-ujug aya lutung hiji keur tunggurayang dina tangkal. Aki Panyumpit reuwas pancampur jeung atoh lantaran mun meunang eta lutung moal tulus ditugel janggana tea. Bari jeung ngadegdeg ku Aki Panyumpit disumpitan. Tapi teu daek wae beunang, sabab lutung teh bet bisa nincak jeung ngelog siga manusa. Aki Panyumpit mungguh kaget manggihan lutung nu tapis ningkahan pasir. Leuwih kaget deui sanggeus ngadenge lutung teh bisa ngomong. Tetela eta teh lutung kasarung tea. Lutung kasarung menta dibawa ku Aki Panyumpit sarta dipasrahkeun ku Purbararang di karaton. Caritana lutung kasarung teh geus aya di karaton. Basa rek dipencit kacida linghasna lulumpatan ngaruksak barang-barang nu aya di karaton. Antukna Purbararang nitah lengser sangkan mawa lutung ka Gunung Cupu pikeun maturan Purbasari. Cocoba jeung dodoja ka Purbasari ku reka perdaya Purbararang kacida loba hesena. Mimiti Purbasari dititah mendet parakan leuwih sipatuhanan dina waktu sapeuting. Purbasari lantaran menang pitulung ti Sunan Ambu ngaliwatan lutung bisa ngalaksanakeun panitah Purbararang. Kulantaran kasoron terus Purbasari diajak paalus-alus ngahulum. Purbasari dititah ngahuma di tangah hanggar sarta ngan dibere pakarjang kujang. Tapi hasilna huma Purbasari leuwih alus batan huma Purbararang. Purbararang henteu sugema ku ngadoja sakitu. Purbasari tuluy diajak paalus-alus ninun. Teteh. Tetela deui bae hasilna leuwih alus beunang Purbasari. Terus diajak pageulis-geulis, Purbasari angger anu menang. Akhirna diajak pakasep-kasep kabogoh. Lebih deui Purbasari bingung sabab kabogoh Purbararang teh sinatria gandeng anu jujulenganna Indrajaya. Ari kabogoh Purbasari apan nutun. Kusabab dianggap eleh tea, nya Purbasari kudu nandangkeun hukuman kudu ditugel janggi. Tapi barang Purbasari rek ditugel pisan, torojol aya satria gagah. Leuwih kasep jeung gandang tibatan Indrajaya nyamperkeun sarta ngaku-ngaku kabogoh Purbasari. Eta satria teh lian ti tulutung kasarung anu geus salin rupa deui jadi Guru Mani. Nenjo kaayaan kitu Indrajaya panas terus narajong Guru Minda dur gelut. Indrajaya eleh jajaten ku eta satria gagah tea. Akhirna Purbasari jeneng jadi ratu di nagara Pasir Batang anu girang, dibarengan ku salakina. Ari dulur-dulurna dijadikeun pembantu-pembantuna. Iwal Purbaleuwih anu sok nulungan Purbasari upama keur dikakaya ku dudulurna nu sejen.